Aceh Ong disarengan tegakan tuna alhamdulillah Bapak Ulis Uki sarerengan Asep Diwan Indobarat Nakula Sadewa Mandiri Kosa sementawi simpuring wal tiasa nyebatan kasadayana para tamu ulman para sepuh-sepuh anu linggih di wongkon panginten acara hiburan terjadi kawitan anu satu maha biasa disimpuring wal ngalut gintari paranti tur adat kebiasaan anu sangkumaha ilaharna kang urang Sunda sejak kasangkeun taus lagu pangrajah bubuka lagu uhun lagu para karuhun sejak kasangkeun dina tawis lagu bagat Padahal Mustika Jaya Adati Kerempak Gularaut Out Gede Bute Out Out Gede Bute Out Out Batnu agung mesti syukur gaya agung obat nadawi di Maha suci sawasiri siri wangi pedali partos ke masih kene sonten ulawak kadir rampak jemur hampura tobat gegustinmu maha suci kon gerebet-gerebet nadadi api di jari nadadi mu jaga diri salah deh Yeah,
Ayah, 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 ayah. Ujung kusum ping bapak, guru-guru kosi. Ada guru mana Nadaka sari kata bimbang bakti di sawah. Tapi,